Tepangkeun Mastapun Silvia di nomor absen 40. Abdi bade ngajelaskeun tentang tips nyieun dongeng. Nu kahiji, tentukeun tema jeung tujuan. Pilih tema anu jelas, contona carita ngeunaan kahirupan sato, carita ngeunaan kahadean, atawa carita fantasi. Jeung tentukeun tujuan carita. Fungsina nyaeta supados carita boga arah anu jelas di awal henteu ngarantur. Sarta pamiarsa gampang ngartos inti dongeng. Manfaatna ngabantu pangarang nyusun alur jeung eusi anu konsisten sarta nyamperkeun pesan anu dipikahoyong. Kadua, kembangkeun tokoh jeung karakterna. Pilih tokoh utama anu boga ciri khas. Fungsina mere identitas anu kuat kana tokoh supados pamiarsa tiasa nginget jeung nyambungkeun diri ka tokoh eta. Manfaatna dongeng jadi leuwih hirup. Katilu, jieun konflik anu menarik. Konflik bakal nyieun carita leuwih seru. Bisa jadi masalah anu dialaman ku tokoh utama atawa pertentangan antara tokoh-tokoh. Fungsina jadi penggerak carita anu ngajadikeun pamiarsa hoyong terang kalanjutanana. Manfaatna nyaeta ngabantu ngawangun kategangan jeung rasa penasaran sehingga dongeng henteu membosankan. Kaopat nyaeta susun alur carita anu jelas. Susun carita secara runtut dimimiti nepi ka akhir. Bisa make alur maju, mabok tengah, atawa alur mundur. Fungsina ngatur runtuyan kajadian supados logis jeung leuwih gampang dipahami ku pamiarsa. Manfaatna nyaeta pamiarsa bisa ngalalajoan carita kalayan lancar tanpa bingung. Kalima nyaeta pilih latar anu tepat. Latar bisa mengaluhan suasana carita. Pilih latar anu cocok jeung tema. Fungsina ngabentuk suasana anu ngadukung jalanna carita. Manfaatna nyaeta pamiarsa bisa ngarasa siga aya di tempat kejadian. Kagenep bahasa anu basajan. Dongeng biasana ditulis ku basa anu basajan, tapi gunakan kalimat anu jelas jeung gampang kaharti. Fungsina nyaeta carita jadi lebih gampang dipahami ku sagala umur. Manfaatna pamiarsa henteu kasulitan ngartos. Ketujuh, tambihkeun dialog anu nyambung. Dialog bisa nyieun carita leuwih hirup. Pastikan dialog anu ditulis nyambung jeung karakter tokoh jeung situasi carita. Fungsina mere nyawa ka tokoh jeung ngajadikeun interaksi leuwih alami. Manfaatna nyaeta pamiarsa bisa leuwih ngarti sifat jeung perasaan tokoh. Ka terakhir nyaeta ka-8, eusian ku pesan moral. Dongeng biasana ngandung amanat atawa pesan moral anu bisa dicokot ku pamiarsa. Fungsina mere nilai tambah ka dongeng supaya henteu ngan ukur hiburan, tapi oge ngajarkeun kahadean. Manfaatna pamiarsa menang pelajaran penting anu bisa diterapkeun dina kahirupan sapopoe. Sakitu wae ti abdi. Hatur nuhun. Tips maca dongeng. Nu kahiji, pilih dongeng anu dipikaresep. Lamun milih carita nu urang resep, urang bakal leuwih betah maca ti awal nepi ka akhir. Fungsina ngaronjatkeun minat jeung motivasi baca. Manfaatna ngajadikeun urang leuwih betah maca ti awal nepi ka akhir. Nu kadua, pilih waktu anu pas. Pilih waktu maca anu henteu ngaganggu ku kagiatan sajeun. Fungsina ciptakeun suasana anu kondusif pikeun maca. Manfaatna ngabantu urang fokus jeung konsentrasi. Nu katilu, pilih tempat anu nyaman. Tempat maca kudu tenang, bebas tina suara ribut jeung cahaya cekap supaya panon henteu poe. Fungsina nyiptakeun lingkungan anu nyunggamakeun pikeun maca. Manfaatna ngabantu urang konsentrasi. Nu kaopat, pahami isi carita. Maca kalawan tenang ti awal nepi ka akhir pikeun ngarti jalan carita, tokoh-tokohna jeung amanatna. Fungsina ngartikeun isi carita kalawan jero. Manfaatna ngabantu urang ngarti jalan carita, tokoh-tokohna jeung amanatna. Nu kalima, atur tempo maca.
Ulah teuing gancang supaya eusi carita karti, tapi ulah teuing laun sangkan henteu bosen. Fungsina nyieun carita leuwih bisa dipahami, manfaatna konsentrasi tetap terjaga. Sakitu deui ti kuring, hatur nuhun. Abdi bade ngajelaskeun materi ngadongeng ngeunaan tips jeung teknik nyarita dongeng. Anu kahiji ngartos carita, apal jalan carita, tokoh, jeung amanatna. Anu kadua ngawasa materi, apal dialog jeung alur caritana. Anu katilu ngembangkeun karakter, bedakeun tokoh, sora, intonasi, sareng ekspresi. Nu kaopat latih ekspresi, sesuaikeun ekspresi sareng ku tempo, jeung gerakan, jeung suasana. Lanjut nu kalima, sora kudu jelas. Gunakeun intonasi variatif pikeun emosi. Nu kagenep, gerakan awak. Tambahkeun dramatisasi ku gerakan sederhana. Nu katujuh, bawa suasana. Gabungkeun sora, gerakan, ekspresi nu nyocokkeun setting. Nu kadelapan, panutup ramah. Salam pamit anu ngahargaan audiens. Manfaat ngadongeng pikeun pendongeng. Ningkatkeun kaparigelan basa, nuyeban kosakata, ngalatih imajinasi, ningkatkeun kaparigelan mikir, jeung nguatkeun hubungan sareng nu ngaregepkeun. Lanjut, fungsi ngadongeng pikeun pendongeng. Mekarkeun kaparigelan nyarita, ngabengharan kosakata, ngalatih imajinasi, nimbulkeun ajen moral, jeung nguatkeun hubungan sareng audiens. Sakitu wae ti abdi. Kumpulan tina presentasi ayeuna nyaeta tina maca, nyieun jeung nyarita dongeng teh kudu aya alur anu jelas. Terus tokoh jeung amanatna oge kudu jelas. Sangkan ku kitu kudu ngagunakeun sora, intonasi, ekspresi, jeung gerakan anu merenah. Ku cara kitu dongeng teh bakalan leuwih hirup, gampang kahartos, sarta ninggalkeun kesan anu hade ka audiens.